Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala tarannama hakin yasukul ghayra fi ardil hibah. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila yaumil jaza. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hadhil lailati. Nas'aluka ilallah ayyaj'alana minas su'ada'il maghfulin wa la yaj'alana minal ashqiya'il mardudin. Dengan segala kerendahan dan kelemahan, dengan sepenuh pengharapan yang tentu halaqah fi hadhihi lailah Allah jadikan sebagai wasilah min jumlatil asbab ilaina dalam rangka kita mencoba melangkah menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Harapan terutama terindah yang tentu kita sandarkan kehadiran Sang Maha Pencipta. Semoga dengan bersama kita fi hadhil haflah Allah limpahkan rahmat, Allah limpahkan maghfirah, dan puncaknya kita semoga menjadi umat yang mendapatkan ridhonya. Amin ya rabbal. Hatur sewuhun laksa ketika bingahan kasadayana salah senang pamisi menggoring ngobrol yaitu jantan korban orang-orang hebat para linter naon margi anu hiji ngobrol misawur wayahna orang coba melangkah dari bahasan kalimah thayyibah anu bisa gedengeunana wayahna ngobrol kinana kudu dina bagian fikih. Ternyata sing kuring janten korbana yaitu salara selama ya biasa ari anu palalinter teh gitu kan sok kadang-kadang rada lalicik gitu kan. Buktosna we abdi kudu ngobrolkeun la ilaha illallah bari jeung kudu make fikihna. Pan eta dipatojaiyah naon sabab lantaran fikih itu kanggo nyampurnakeun ibadah bagian jasa, sementara la ilaha illallah itu adalah tongkatnya ketauhidan dan keimanan. Dengan kehebatan mereka mudah-mudahan menjadi inspirasi bagi kita semua. Ternyata la ilaha illallah adalah sebuah kalimat yang Nabi sampaikan, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Namun sebelumnya kita bertawassul dengan tentu kita mengharapkan futuh dan keterbukaan lewat barokah dan manfaat seluas-luasnya melalui halaqah malam bulan Ramadan ini. Ila hadrati jami'i masyayikhina wa muallimina wa ustadzina wa murabbi ruhina
wa ila hadrati Syekhina al-Mukarram Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajil Arifin wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal akhidina anhum. Nas'aluka al-ijabah bihaqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Melalui salah satu hadis yang diterima dari Paris bin Mardawai, ya kira-kira ngobrol tanwin agar ada hararese abdi apa ngerasa duka mardawaihin ya teh cing kita ngenten duka kumaha teh. Oh gitu. Iya. Tadi dia periogina penggalian gramatika bahasa Arab di mana tanwin teh sadayana sabaraha hiji teh sok hilap deui memeh emut. Da dialog interaktif mah gitu sanes berarti abdi kedah ngawalar sadayana mangga polana ieu adalah yasudu ba'duhum ba'dun, satu sama lain saling melengkapi. Numawi abdi naroskeun kira-kira tanwin teh sabaraha hiji gitu kan. Numawi insyaallah abdi rada hariwang karena di payunan para mubaligh, para kiai, para asatid wal asatidah anu insyaallah penuh dengan ketabahuran dina berbagai disiplin ilmu lewat kualitas dan kuantitas yang dimiliki masing-masing. Tak rada soak abdi kamari ge bisi majarkeun ya Rasulullah gitu kan. Mawi mardawaihi duka mardawaihin ya teh duka mardawaihi. Beliau sosok seorang ahli hadis yang lahir di abad ketiga. Berarti sabada Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, bahkan itu generasi setelah Imam Al-Bukhari sidarang Imam Muslim. Ya supaya muka abdi panginten teh di tanwinannya Kangnya, Kang Man. Karena tanwinna adalah tanwin upami mardawaihin boleh bacana boleh. Mung tangtos karena tanwinna adalah tanwin tangkir berarti nakiroh. Sementara di dia seorang Imam Al-Mardawai adalah seorang ahli hadis yang lahir di abad katilu Ramana Faris. Dan salah satu tanwin tanya hararese abdi mah teh Pak. Tadi etang-etang Gusti nu agung tiba heula nepi ka ayeuna anger we poho wae gitu kan. Tanwin teh tinggal witan tanwin tamkin, tanwin tankir, tanwin mukobalah gitu kan, teras tanwin iwad, taksir, tanwin taksir, tanwin ziyadah. Dugi ka tanwin goli sinareng taronum, cacan apal-apal di kayeuna. Ya gitu. Cocok mah. Allahu akbar. Haddatsana Muhammad bin Fadli haddatsana Ba'la bin Ubaid Habas haddatsana Al-Afriki an Abi Abdurrahman an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhu qala. Ia panginten badai mencoba membahas kalimah thayyibah anu lebih identik janten afdalud dzikri dugi ka Rasul disebutkeun dina hadisna itu termasuk afdalu ma qultu saur Rasulullah pangutama-utamana anu ku kami diaoskeun wan nabiyuna sinareng kufara nabi min qabli di sateacan kami itu adalah la ilaha illallah. Di mana menurut Syekh Nawawi Al-Bantani ngalangkungan kitab Kasifahna taya insyaallah engke anu bagian medarna karena ngalangkungan ada busuluk. Ternyata kalimah thayyibah anu 12
itu ngalahirkeun 12 kewajiban, genep kanggo bagian dohir, genep kanggo bagian batin. Taya kanggo pangaresangkeun. Abdi maukeun bade ngajelaskeun hadis tentang betapa hebatna anu namina kalimah thayyibah. Salah sawias hadis yang diriwayatkeun para perawina, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran yu'ta birrajuli, besok akan didatangkan. Kenapa abdi nyebatkeun besok? Karena fiilna fiil mudhari. Ari fiil mudhari eta fiil anu kagungan dua zaman, buktasna zaman hal atanapi zaman mustaqbal. Mawi kalimatna yu'ta bakal didatangkan. Kapan? Esok. Esok yang mana? Di hari kiamat, di alam akhirat. Yu'ta bakal didatangkan sahabir rajuli, seorang lalaki. Ngartos bahasa Sunda ya tuh? Kira kita hari ngalogat abdi mah kan? Karena abdi diajar ngalogatna ku bahasa Sunda kapungkur. Yu'ta bakal didatangkan sahabir rajuli, seorang pamegat. Kapan? Yaumal qiyamati, dina dintenan kiamah. Didatangkan ilal mizani kana timbangan. Berarti di yaumal kiamat jaga bakal aya seorang pamegat anu dicanda ka timbangan buktasna mizan. Begitu eta pamegat dipayunkeun kana mizan atanapi timbangan amalan-amalan dilakukeun. Fayakhruju mangka keluar lahu ka itu rajul. Naun tis'atun salapan, watis una jeung 80 naonanna sijlan bukuna. Ternyata sabada eta pamegat di timbangan datanglah 88 buku catatan amalan-amalan kehidupan anak. Kullu sijlin, setiap buku, minha tina itu tis'atun wa tis'una, modul basori eta seluas mata memandang. Jantan betapa agungna buku anu bakal disumpingkeun di saat ieu pamegat dina timbangan atau dina mizan. Atau kabayang ku urang manya buku sagede-gede keteuing gitu kan. Fiha eta tetep dina itu sijlin. Khotoyahu ari pirang-pirang kasalahan itu rajul. Wa dzunubuhu tegesna pirang-pirang kasalahan itu rajul. Berarti wauna wau antawis khotoyahu sinareng dzunuba wa dzunubuhu itu wauna tangtos disebutkeun wa atapna atap. Ia mah mengingat kembali ya, soalnya itu jurusan kasrologi unggul itu. Atap tafsir atau nabi atap muradid. Sanes atap nasaknya. Tapi atapna atap tafsir, nama lain tina atap tafsir adalah atap muradid. Dina buku-buku anu panjangna satungtung paninggal, ternyata di dalamnya tercatat setiap kesalahan sinareng dosa anda eta jalmi. Begitupun urang. Fayudahu mangka disimpen itu sijlin fi kafatil mizani dina nampan timbangan. Maksudnya panginten cecempehna gitu kan, karena ya dua cecempehnya. Disimpenlah eta buku-buku anu 88 tadi dina timbangan amal eta pamegat. Tos ditimbang betapa berat 88 buku anu tercatat di dalamna kesalahan sinareng dosa-dosa eta pamegat. Wah, iya mah geus malah salah, rugi di wae jigana ya jelema teh nya.
Mudah-mudahan we sang musafir ulah lebih ka gitu kan. Piduhana bisa dayana. Namun harapan urang setelah buku catatan amal kebaikan, amal anu pinuh ku dosa sinareng kesalahan ditimbang, summa yakhruju teras keluar naon kirtasun kertas. Eta kertas misla an-milati saukuran saramun. Misla penginten musibah binazil khofidnya gitu cek bahasa ilmu nahuma ya Kang Ahmad ya mama misla an-milatin eta kertas anu keluar hanya saukuran ramo, saukuran jari. Fiha eta tetep dina itu kirtos, dina eta kertas syahadatu an la ilaha illallah, aya kalimat syahadat buktasna la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ngan ukur tulisan sat kitu na gitu kan dina kertas teh ka emu teu kurang kinten-kinten. Janten aya 99 buku catatan keawonan sinareng dosa ditimbang betapa berat. Namun setelah itu keluarlah kertas ukuran saramoeun anu tertulis syahadat buktasna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Fayudahu mangka disimpen itu kirtos fil kafatil ukhra dina nampan atau napi cempeh anu sejen. Ieu 88 tos cunging meureun gitu kan kaluhur datos seueur teuing dosana. Begitu kertas buku-buku anu 88 buku tadi ditimbang dina catatan amalan-amalan dosa sinareng keawonan, maka sumping keluarlah kertas anu ukuran saramoeun anu tertulis syahadat ya, disimpen dina cempeh eta timbangan anu sanes. Berarti umpamina tadi disimpen di palih kiri na eta pamegat, sementawis kertas anu mengukur saramoeun tadi disimpen di palih kanan. Namun ternyata begitu hebat konsekuensi anu terjadi. Ternyata hanya disimpenan kertas anu mengukur saramoeun tadi anu tertulis dina eta kertas syahadat, fayarjahu mangka ngunggulan itu kirtos ala khotoyahu kana pirang-pirang kasalahanana itu rajul. Janten upami tadi berat timbangan keawonan karena tercatat di 88 buku, maka cukuplah diimbangi dengan hanya satu kertas anungan ukur saramoeun. Ternyata masih kene berat kertas anu tertulis syahadat anu ukur saramoeun tadi. Iya betapa hebatnya dua kalimat syahadat. Saterasna qala al-faqih rahimahullah. Nah, urang upami ninggal karena kehebatan kalimat syahadat, maka tina dua kalimat syahadat wayahna kedah melahirkan jiwa-jiwa anu siap membangun toharoh. Numawi tina syahadat sebagai pangkal iman. Leres? Ngalangkungan la ilaha illallah sebagai pokok utama dalam sisi ketauhidan, maka didinya wayahna urang tina mengamalkan kalimat la ilaha illallah tadi kedah ngabuktoskeun dina bagian syariat anu langkung api. Leres? Jangan sampai terjadi orang cukup ngagarap kalimah la ilaha illallah tanpa aturan-aturan syariat itu dijalankan.
Dindi Imam Malik ngelangkungan kitab Iqadul Himam karya saya Muhammad bin Ajibah Al-Hasani. Ia masih kena salum syuran sinarang Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Anjina misawurkeun man tasawwafa walam yatafaqquh tajandaqo. Siapapun orang anu mengejar tasawuf tanpa belajar fikih, maka sangat boleh jadi ia akan menjadi orang anu pemahamanana jindik. Jindik itu tinggal syariat. Namun sawihna wa man tafaqqaha bila tasawufin tafasaqo. Siapapun orang yang belajar tasawuf, melangkah dengan pengkajian dan pendalaman tasawuf, pendalaman fikih tanpa dibarengan ku tasawuf, maka eta jalmi tiasa wae bakal melahirkan jiwa-jiwa anu fasik. Man tasawwafa walam yatafaqqah tajandaqo wa man tafaqqaha walam yatasawwab tafasaqo. Ieu berarti idilalah urang dina ngagarap tasawuf itu kedah seimbang sinareng pikihna. Matak ieu anu janten korbanna teh abdi kedah hemut. Mung tangtos dina urusan pikih urang wajib mengikuti salah sawios imam mujtahid mutlak. Dina fikih supados urang tersambung sinareng aturan-aturan anu aya oge baku, wayahna urang kedah mengikuti salah sawios madhab ulama mujtahid mutlak. Ada seberapa madhab fikih teh? Aya 4. Upami urang merunut sejarah di awal abad kedua kapungkur itu madhab bermunculan hingga sampai 62 madhab. Ya Syekh Zakaria Ansor ngalangkungan kitab karya ilmiah terbesarna Jam'ul Jawami ngajelaskeun bahwa setelah 62 madhab di awal abad kedua bermunculan, namun ternyata antara satu madhab dan madhab yang lainnya itu ada titik sama, maka dilebur, dimerger muncul bahasa abdi manya, jadilah 12 madhab. Saatos 12 madhab dikoreksi di para ulama di zaman itu, maka pada akhirnya tina 12 sepakat janten 8 madhab. Anu 8 madhab dibagi 2. Hiji mudawan, nomor kedua goer mudawan. Anu mudawan aya 4, ada pembukuan kajian ilmiah dari para pendirina seperti Imam Hanafi atau Nabi Nu'man bin Sahih. Imam Hanafi itu aslina teh Kang Ahmad hilang deui Nu'man bin Thabit, ya kan? Itu ada pertama di antawis madhab anu mudawan. Pertama Nu'man bin Thabit Al-Hanafi, lahirna di Basrah, kapungkur kan, Irak. Lalu yang kedua madhab anu mudawan itu adalah Imam Maliki. Anjeunna seorang guru besar di tanah haram Madinah. Dan Imam Maliki itu wilayah dakwah sinareng tempat kelahiranana adalah kota Madinah Al-Munawwarah. Yang ketiga lahir di Gaza atau nabi di Gaza pami ayeuna, yaitu Imam Syafi'i. Saha jenengan Imam Syafi'i aya nu uningan? Syekh Muhammad bin Idris, lahir di Gaza, Palestina, lalu hijrah ke kota Mekah, hijrah ke Baghdad, hijrah ke Mesir. Anjeunna wafat di Mesir. Itu ya ceria singkatnya. Lalu yang keempat yang dikenal dengan madhab yang mudawan dalam sisi fikih itu adalah Syekh Ahmad bin Hambal
Anjina adalah seorang ulama mujtahid mutlak yang begitu terkenal dalam penulisan ilmu-ilmu hadisna. Bahkan kitab hadis terbesar lahir di tangan Syekh Ahmad bin Hambal, anu nami kitabna adalah Musnad Ahmad bin Hambal. Kitab terbesar Imam Syafi'i sampai hari ini adalah naon pohodoi Kang euy Al-Akbar Al-Um itu kitab terbesar Imam Syafi'i namina Al-Um. Sementawis Imam Maliki kitabna paling terkenal adalah Al-Muwatta. Nah itu gaduh sadayana ge ngan upay mazhab Hanafi abdi teu kantos terang gitu kan. Karena teu kantos ninggal gitu. Ya teu terang duka naon kitabna ngomong saur nama Aralit, kitab karya-karya Imam Hanafi mah. Dina kitab Tanwirul Qulub Syekh Muhammad Al-Qurdi ngajelaskeun, janganlah seseorang diterima fatwana upami hanya menggunakan Al-Qur'an dan Sunnah. Dina hartos wajib mengikuti para ulama. Margi kieu. Seandainya dalam Al-Qur'an sinareng hadis ada perbedaan. Misalkan dalam Al-Qur'an wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Tidak ada yang diterima oleh manusia kecuali apa yang ia lakukan hari ini. Berarti daya istilah tahlilan, daya istilah ngadoakeun bisa sampai. Karena Al-Qur'an menjelaskan wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Lalu dalam hadis idza mata ibnu adama in qata amalu illa min thalathin. Termasuk salah sawiosna perbendaharaan amal anu insyaallah tetap natrat sanajan urang parantos di alam barzakh, itu salah satunya adalah waladin solihin yad'u lahu. Berarti berbeda antawis Al-Qur'an sinareng Sunnah. Pertanyaanana ketika terjadi perbedaan antara Al-Qur'an jeung Sunnah mana anu kada dipayunkeun? Ya urang kada paham. Kada uninga, ketika terjadi perbedaan antara Al-Qur'an dan Sunnah seperti tadi, pagedrug ta'arud mun bahasa santri namanya, cik kedah nu mana dipayunkeun. Rada bingung kan? Erek Al-Qur'an heula kumaha Rasul, erek hadis Sunnah heula kumaha daya Al-Qur'an, kan gitu, jalani bakal ngemutna laras. Iya mata kena ngaos pikir tadi dia salah sawiosna ke gampil saha nama aya tah kasepuhan. Abdi kantos nampi salah sawios penjelasan ngalangkungan sebuah buku As-Sari Jiniyah di Abah Yusuf Caringin Banten. Idza ta'arradal Qur'an wa sunnatu qudima sunnah. Ketika terjadi perbedaan antara Al-Qur'an sinareng Sunnah, supados teu bingung Bapak sinareng Ibu anu tacan uningan tangtos sadayana ge langkung uningan teh batan abdi. Maka dina qawaid usul fikih qudima sunnatu heulakeun heula sunnah. Dalilna tangtos aya ilat. Kenapa? Karena al-hukmu yadurru ma'ilatin adaman wujudan wa adaman. Setiap hukum bakal berputar bersama ilat ayat jeung teu ayana eta hukum. Nah, ayeuna netepkeun bahwa urang di saat melihat ada perbedaan antara Al-Qur'an jeung Sunnah, ieu para ulama nyebatkeun kudima sunnah kada dipayunkeun heula sunnah, maka dalilna tah ieu panginten sebagai ilat nu mawi kedah dipayunkeun sunnah. Li annahu la ya'rifu ma'nal Qur'ani illa rasulu, karena teu aya anu paling uninga kana makna Al-Qur'an kecuali Gusti Rasul. Nah, lalu ketika terjadi dengan perkembangan zaman yang semakin deras arus informasi hari ini,
Ya dihariwangkeun ku abdi urang hanya ikut-ikutan kan tenan teu aya murabi. Eta nu dihariwangkeun ku abdi. Nah, ketika terjadi perbedaan antara sunnah sinareng pendapat para ulama, cik mana heula nu kada dicanah. Contoh, ayat yang berbeda pendapat ayat. Salah satu contoh, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'atan. Hadis Bukhari. Rawina Aisyah radhiyallahu anha. Rasul tara namihan dina qiyamul Ramadan jeung dina luar Ramadan tina 11. Leres? Tapi ternyata upamiku orang dirujuk madhab Syafi'i wabil khusus wa rakaatut tarawih isruna, rakaat tarawih itu 20. Berbeda sinaran sunnah anu tadi laras. Cik mana anu kada dipayunkeun? Ya ngawaleun kada ngamodali umurnya Kang Madnya. Teu bisa diwang-wang gitu kan. Nah, idza ta'arrada sunnatu wa qaulul a'immati ayil mujtahidul mutlaqu. Ketika terjadi perbedaan pendapat antara sunnah sinaran pendapat ulama mujtahid mutlak an opat tadinya Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Qudima qaulul a'immati, maka kedah dipayunkeun pendapat para ulama. Naon margi? Li'annahu la ya'rifu makna sunnati illal a'immatu ayil mujtahidul mutlaqu. Karena tiap ayat yang paling uninga karena makna sunnah. Baik, sunnah itu seberiji hilap deui. Sunnah itu seberiji, Pak? Sunnah itu seberiji. Sok hilap memeh emut aki-aki mapunten ieu teh nya. Sunnah itu ada kalalir ya. Sunnah ada 3. Pertama sunnah kauli, nomor kedua sunnah fi'li, yang ketiga sunnah takriri. Di mana yang berbeda antawis kaul sinareng paklu, maka wayahna kaul payunkeun. Contoh, biasa dibuka ngelangkungan kitab Al-Majmu' Syarhul Muhadzab daya kagungan. Atau nabi minimal kitab Syarah Bulughul Maram Subul Salam. Kapungkur aya seorang sahabat anu ikut jihad bertempur di jalan Allah dalam rangka membumikan la ilaha illallah. Ternyata anjeunna dengan tujuan hayang terpuji ku manusia. Anjeunna saleresna mah tiasa dalam kondisi pertempuran, anjeunna menghindar dari serangan-serangan musuh. Namun karena gaduh tujuan hayang disebutkan orang hebat, pemberani, itu kan, maka anjeunna tidak mengelak. Kenalah tebasan pedang musuh. Namun dikeresakeun eta pameget pupus sapada harita. Lami tidinya diboyong ke bumi, saatos di bumi anjeunna ngaraoskeun sakit anu begitu parah. Beres ngaraoskeun sakit tanpa bisa dihindarkeun, ternyata anjeunna pada akhirnya bunuh diri. Bunuh diri. Terus upami dina hadis Muslim jilid kedua, la yusalli sallallahu alaihi wasallam ala qatili nafsihi. Rasulullah tidak pernah mensolatkan orang anu mati bunuh diri. Namun ternyata upami kurang ditinggal sami senada sinaran saya Muhammad Nawawi muhadditsin, ya Imam Nawawi muhadditsin dina kitab Al-Majmu' Syarhul Muhadzab, senada sinaran pendapat Ibnu Hajar Al-Asqalani ngalangkungan kitab Subul Salam.
Rasulullah ketika ada informasi tentang sahabatna anu bunuh diri, maka Rasul sasauran, sallu ala sahibikum hadha, salatan ku aranjin batur anjin anu ieu. Nah, ia berbeda antawis kawal sinareng paklu dina sunnah Rasulullah. Upami kawal Rasul miwarang nyolatan, sementawis Rasul nyalira tidak pernah melakukan pensolatan jenazah anu bunuh diri. Ia berbeda kan? Cik urang kedah nu mana anu dicanap. Da Rasul ge henteu. Bada diantep oh. Cik upami tema terjadi seperti itu kira-kira bakal kumaha? Apa rek di ruang koropes wae moal gitu. Diringkukan tebara rubuh. Ya Rasul kan tidak pernah nyocobi dinamatan muslim. La yusalli sallallahu alaihi wasallam ala qatili nafsi, jelas. Rasul tidak mensolatkan jenazah orang anu bunuh diri. Namun ternyata Rasul ke para sahabat misaur, sallu ala sahibikum hadha, salatan ku aranjeun sahabat anjeun batur anjeun ieu. Berbeda. Maka di dia idza ta'aradal qaulu wal fi'lu qudimal qaulu. Ketika terjadi perbedaan antara sunnah fi'li sinareng sunnah qauli, maka sunnah qauli kedah dipayunkeun. Ieu ngait sinareng kemursidan murabbi ruhina Syekh Ahmad Saibul Wafa Tajul Arifin. Ketika ada maklumat berarti itu ngalangkungan qauli. Maka wayahna urang oge panginten kedah mengikuti heula qauli anjeunna. Kenapa? Karena ada istilah la yakfuru bitarkil taati walakin yakfuru bitarkil hurmati. Seseorang moal kawalat mencek bahasa orang Sunda namanya moal kawalat kun teu taat, tapi bakar kalawat ku teu hormat. Namun sabab lantaran orang yang hormat pasti bakal taat gitu kan. Itu masduk daripada kaidah anu nembe. Bahkan urang di dieu panginten ngaroskeun syukur. Paingan ieu pangarasa Kang Dede nyebatkeun wayahna kudu tina kalimat thayyibah heula. Itu kan. Teras deui Kang Ahmad Zahid kedah tina fikih heula. Alah cek abdi ieu, abdi jadi korban. Ternyata kalimat thayyibah memberikan sebuah efek anu leres-leres positif kanggo urang ketika kalimat thayyibah itu parantos mendarah daging akan melahirkan jiwa-jiwa anu sadar dengan satu kaidah ke insyaallah apa kesadaran ngalangkungan urang ditarbiyah ruh melalui guru mursyid laulal murabbi ma arabtu rabbi. Seandainya tidak ada guru anu narbiah ruh urang. Nawawi disebutkan ku abdi manya duka di bawa-bawa pangarasa Hadratus Syekh Ahmad Saibul Wafa bisa nyebatkeun murabbi ruhina karena anjeunna anu mendidik ruh urang. Terus nah, pantes gitu kan kalimat thayyibah anu ditanamkeun ngalangkungan talqin ka urang. Sehingga sakedik ageungna urang sadar bahwa hari ini urang sakedik ageungna parantos melangkah untuk mengamalkan ayat Al-Qur'an. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Urang teh tos di langkahkeun hakikatna ku Allah, pikeun mengenal Allah ngalangkungan murabbi ruh urang. Sehingga ada adab, ada etika, ada tata krama. Seorang murid baina syaikhihi Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ngalangkungan kitab hikamna al-muridu baina syaikhihi kal mayyiti baina yadayil qasili. Seorang murid di hadapan anu jadi guruna kedah laksana jenazah di payunan anu ngamandianana. Saking urang kedah hormatna, saking urang kedah takzimna kanu janten guru. Artos ikarinya main tanya. Wah, ieu panjang ke ini ieu teh ngobrol teh. Hah? Oh, ada mana? Lalu kalimat thayyibah ayeuna
kedah dibahas fikihna, ternyata supaya orang terhindar daripada orang-orang sufi anu tanpa menggali urusan fikih. Karena risau sufi tanpa fikih bisa wae cindik. Leres. Nah, ia ada keberimbangan antara kalimat thayyibah sinareng fikih. Toharoh wayahna. Ku urang kedah digarap sasaya-sayana lahir tina kesadaran ayana urang makrifat kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan orang ditugaskan ku Allah anu pertama itu ngalakukan surah Al-Baqarah. Ya ayyuhan nasu. Ya alif lamna istighraq qasaisul afrad. Leres di mana maknana baligin akilin. Wahai setiap manusia anu geus balig sarta boga akal. Tugas pertama orang dalam langkah-langkah kehidupan adalah u'budu. Hartosna u'budu wahiduhu. Tafsir Jalalain, tafsir Sawi, tafsir Jamal, Syekh Sulaiman Jamalnya sami anjeunna sepakat wahiduhu, penafsiran u'budu kudu bertauhid aranjeun ka Gusti Allah. Mata kalau orang geus bener-bener makrifat atau napi geus bener-bener melangkah dengan ketauhidan itu, orang bakar risi lamun teu mah urang teu leres-leres dina bab toharohna, teu leres-leres dina bagian syariat ibadahna. Leres. Naon sabab? Cobi upami urang ninggal kana Syekh Abu Bakar As-Sattah ngalakungan kitab Kifayatul Azkiyah al-haqiqatu bila syariatin. Kumaha teh Kang Ahmad? Bahasana teh. Al-haqiqatu bila syariatin batilatun. Hakikat tanpa syariat batal. Begitupun wasyariatu bila haqiqatin atilatun. Lamun urang syariat tanpa hakikat maka itu kosong. Pilihkan salaresna numawi wayahna ketika urang ditanamkeun kalimat thayyibah. Ngalangkungan murabbiruh urang sadayana sing jadi ieu asbab urang tambih sadar di beberes pikihna di kuatan tauhidna. Mata wayahna panginten urang teh ari abdi kan diajarna betul sareng Mama Dede gitu kan, wujud kidam pako itu kan anu teh katalar nu mustahilna teh geuningan di mana-mananya. Nu apal teh wajibna we unggul gitu kan. Wujud ki damba kadugi kamu takaliman apal kabeh. Padahal ternyata menurut Syekh Ibrahim Al-Bajuri, menurut Syekh Ad-Dasuki, menurut Imam As-Sanusi, salianti urang wajib uninga kana sifat-sifat anu wajib di Allah. Urang oge wajib uninga kana sifat-sifat anu mustahil di Allah, bahkan sifat anu jaiz di Allah. Ketika kalimat wajib menurut syarat ma yuthabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, berarti lamun urang karek nyaho wujud ki damba kok dugi kana mutakaliman san apal adam hudud panamu masalah kadieuna, maka urang aya tanggungan kewajiban keur naon keur nguatan pemberangkatan ruh supaya leres-leres lancar ngalangkungan kajian-kajian ilmiah. Hebat lamun tos kitunya. Aduh, insya Allah dua hal tadi bakal terantisipasi. Hiji, al-haqiqatu bila syariatin batilatun wasyari'atu bila haqiqatin atilatun. Eta panginten gambaranna tanya. Bahkan upami urang ninggal betapa hebatnya kalimat thayyibah anu mendarah daging. Di mana ia diriwayatkan wa an Anasin bin Malikin, tanpiti Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazala ala Jibrila, laras ala Jibrila haduilah ieu panglareskeun Kang ulah ditabeh di umum itu kan punten kenging ditabah di umum abdi salah mangga bebas abdi mah gitu kan sababna abdi kan lawala
Abdi itu bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Itu kan, hanyalah seorang sang musafir. Udah keke musafir kan gitu kan, udah can tepi-tepi. Nazala ala Jibril. Salah pangintennya, walaupun ayah harap jar ya tahu. Kedua menang ala Jibril lah cek abdi mah ya tahu. Siap? Ya. Insya Allah ketika orang belajar melangkah tinggawitan fikih tauhid tasawuf berarti orang parantos melangkah ngalangkung dasar Islam iman ihsan numawi tekenging dimomorekeun salah sawiosna margi orang kagungan tujuan ingin menjadi orang-orang yang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadikan kalimat thayyibah sebagai sesuatu jihad jawajah atau nabi tempat di mana orang melewati cukang Shiratal Mustaqim. Oke, insyaallah orang mendapatkan keselamatan bil karomah anu janten guru oge bil barokah para mursid urang sadayana insya Allah. Sakitu rupina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.